suci ku batu. Ari susuci eta teh rupa-rupa aya wudu adus oge istinja. Tegasna nyebokan dua liangna dina sabada kaluar najisna. Istinja ge rupa-rupa carana bisa ku cai atawa ku batuna anu tangtunga bogaan syaratna. Nyatana 8 syarat ku batuna. Nu kahiji kudu ku tilu batuna atawa hiji batu tilu juruna. Nu kadua kudu bersih tempatna najis nu disucikeun ku batuna. Mun can bersih tambahan deui batuna nepi ka beak sakabe najisna kecuali tapak jeung bau najisna. Nu kudu ku cai eta dihampura. Nu katilu ulah garing najisna mata kudu buru-buru disusutna. Nu kaopat ulah pindah najisna tina tempatna kaluar najisna. Nu kalima ulah katimpah najisna ku najis sejen nu anyar datangna. Nu kagenep ulah lu bersih najisna kana bobokong jeung hasyapahna jalma. Nu katujuh ulah kakeunaan cai kadalapan batuna kudu nu suci. Tah sakitu syarat susuci ku batu. Nu 8